Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abdi Iqbal Rizky Nur Samsi di kelas 10 IPA 1. Abdi di dieu bade ngawawancara rencangan abdi anu salaku jadi narasumber, namina Pujisan Febrianto Putra. Mangga langsung we. Oh, siap, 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 siap. Calik-calik lah. Salam corona. Ah, salam. Ya, tos pakai tunggu ya, Can. Oh, cacan, cacan. Oh, iya. Mana? Hand sanitizer. Oh, hand sanitizer, guys. Kudu enak mah kudu Oh, iya. make hand sanitizer. Daramang tapi sadayana. Damang, damang, alhamdulillah. Damang. Alhamdulillah. Nah, iya, jadi langsung we lah ieu ka wawancaranya. Pun, sok. Bade wawancara eta anu beunang ku virus virus gitu teh saha eta awalna? Oh, virus-virus nu viral teh ayeuna nya. Oh, nya teh. Duka teh apa nu non anu anu jelasna gitu saha namina, cuman ngadangu mah eta teh di luar negeri asalna mah cek mimitina. Oh, luar negeri. Di luar negeri, terus jenis virus cenah, virusna teu mematikan teuing. Oh, eta jenis virusna naon eta teh? Jenis virusna teh corona. Oh, corona ya. Biasa disebut eta mah COVID-19 teh. Oh, iya. Terus eta kejadian awal mulana iraha eta, tahun sabaraha atau salami can? Acan sih lamina mah nya, di November Desember lah ke kemarin gitu. Oh, berarti masih 5 bulan. 5 bulanan lah. Pengker ya? 4 bulan, 5 bulanan pengker. Oh. Eta eta penyebabnya gara-gara kunaon sih eta? Oh, sebabna mah cenah mah cenah cek para dokter, cek para ieu mah cenah eta teh pedah urang teu ngajaga kesehatan, tidak makan makanan yang bersih, bergizi, sehat, terus kurang olahraga, terus kurang beribadah juga kayaknya. Oh, iya, kan beda iya. Iya. Terus eta di luar negerinya di mana eta tepatnya? Di luar negeri. Oh, di kota Cina sana. Di kota Cina, di negara Cina, kota Wuhan. Oh, berarti masih Asia ya? Masih Asia. Kota, aduh, power euy. Kata kayaknya Cina terus aya nu asup ke Indonesia, bahkan Cina terus lebih gitu di 7.000 kasusnya. Wah, Terus aya nu meninggal oge cenah di Indonesia. Kan nama orang kudu udah kejaga kesehatan we, safety. Terus eta kumaha ya efek kana naon-naon di negara urang gitu? Terus Aya. masuk gitu mah ekonomi gitu. Ekonomi jelas aya, komo bagi rakyat-rakyat leutik nya. Oh, iya. Anu dagang cilok, dagang naon kitu nya, amang-amang, tukang parkir, manya eta tuh gawe di imah teh mungkin. Oh, iya. Gitu nya, terus naon nya? Sudah lah gitu. Berarti sudah penyebabnya ya tuh. Jadi enak anu aya di bumi tong hilap jaga kesehatan, kebersihan, jangan keluar rumah, nah, tetap di rumah aja cenah. Di rumah aja ya, jangan lupa jangan keluar rumah kalau nggak penting. Nah, tos sakitu nu dipikatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.